Isra Mi'raj berbalik inti nama emutkan bahwasana kejadian tersebut bukan sekedar tidak dimengerti ku akal, khususnya ku adat, ku akal maka artian wae Allah ngawasakeunana. Adat adalah aringaran adat teh wasitatu takrar, kejadian yang berulang-ulang kali terjadi. Seperti adat naseuna panas, adat naseuna panas. Nah, make nyebutkeun panas karena sering terjadi ketika urang nempelkeun leungeun ka naseuna pasti panas. Sekali nempelkeun dua kali panas, 3 kali panas, leuwih ti 3 kali maka adat netepkeun sifat naseuna teh panas. Ngali ka dieu. Kokom. Mimin. Dewi, Dewala, atanapi adatna uyah, no? Menyebutkan amis ya. Adat uyah, asin, kunaon makin disebut asin karena sering terjadi setiap nasaan karena letah urang sakali asin, 2 kali asin, 3 kali asin, leuwih ti 3 kali maka adat netepkeun sifatna uyah teh asin. Ta Isra Mi'raj mah lain eta teu kaharti ku adat mah disebutna amrun khawariqun lil adat. Sesuatu perkara yang beda dengan adat. Adatna biasana jangankan berbicara Mi'raj. Karena ngobrol ke Isra wungkul Nabi angkat muntir di Mekah ke Palestina di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Biasanya perjalanan adat sekali berangkat lamun ngagunakeun kendaraan muntir memakai onta eta memakan waktu kurang lebih 40 hari. Mangkat 40 poe balik 40 poe. Tapi Isra dijalani oleh Nabi beda dengan adat. Nabi berangkat ba'da Isya sebelum subuh Nabi tos kembali dari Mekah. Disebutna nu kieu ngaranna mukjizat. Disebut nama mukjizat. Tadi tengahkeun mukjizat teh amrun khawariqun lil 'adat kharaja minal anbiya wal mursalin. Sesuatu yang beda dengan adat kebiasaan yang keluar dari para nabi dan para rasul nu kitu ngaranna mukjizat. Hanya nabi unggul nu boga mukjizat teh henteu, nabi nu sejen rasul yang lain pun sama. Akan tetapi yang pernah diisrokan dan dimi'rajkan oleh Allah hanyalah baginda Nabi seorang. Tidak ada satupun manusia bahkan para nabi dan para rasul nu pernah diisrokan dimi'rajkan ku Allah kecuali Nabi kita Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Isra Mi'raj Nabi kadienakeun urang nyaho seakan-akan Allah ingin memberitahukan bahwa manusia yang paling agung, makhluk yang paling mulia di sisi Allah adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu-satunya manusia yang diisrokan dan dimi'rajkan oleh Allah bukan sekedar Isra di Mekah ke Palestina, akan tetapi mi'raj bila di bumi ke langit agak hiji kedua katilu sampai ke langit ke-7, rob-rob ke mustawan sampai ke Sidratul Muntaha, bahkan sampai ke satu alam yang tidak bisa dijangkau oleh siapapun kecuali oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangankan manusia biasa, malaikat Jibril sekalipun harus disebutkan di Allah syadidul quwwah. Jibril yang mempunyai kekuatan yang sangat dahsyat, dia bisa tembus ke alam eta. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Saur malaikat Jibril yang kudu di langit ke-7, mangga Muhammad silahkan kau sendiri. Nabi sempat bertanya, kunaon teh kalau Jibril anjeun teu ngiring? Kapan tadi diangkat keneh di ka ieu? Disarangan ku anjeun ku Jibril ku Mikail, nak loba diri tinggalkeun. Saur malaikat Jibril, kami kalau memaksakan diri mun teh mah nyampe ka maqam eta, jangankan semua katarak satu hijab dia kami akan terbakar. Sebagian riwayat menyebutkan alam tersebut
dilapisi dengan 70.000 hijab cahaya. Masing-masing satu cahaya mempunyai 70.000 warna. Taulah wakak cahaya puluhan ribu, satu hijab cahaya pun lamun malaikat Jibril maksakeun akan terbakar. Tapi ku Nabi dilalui, Nabi mah dengan kuasa Allah kalikana cahaya puluhan ribu ratusan ribu kabeh ningrai. Kalikana muka dengan kuasa Allah. Kemudian Nabi bertemu dengan Hadratul Qudsiyah, dengan Allah Rabbul Izzah, dengan Allah Rabbul Alamin. Bahkan Nabi dirinya berbincang-bincang dengan Allah, bukan sekadar mendengar kalam Allah, akan tetapi Nabi sendiri langsung melihat kehendak Allah. Dan ini tidak ada yang mencapai makom tersebut anu ieu hanya dicapai kunjungan urang Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan makom Nabi teh dina tingkat kemarifatan adalah makom darajatil a'la, makom atau kedudukan derajat yang paling agung di sisi Allah, yang tidak ada satupun manusia yang nyampe ke derajat eta. Di dunia ini geus bisa teh sekurang nama bukan sekedar mendengar kalam Allah, akan tetapi bisa langsung melihat zat Allah, dan itu tidak pernah terjadi di siapapun. Mun aya Nabi Musa alaihi salam anu ngagaduhan pangkat kalimullah. Nabi Musa ngabogaan pangkat kalimullah, orang yang pernah berbincang-bincang dengan Allah. Akan tetapi Nabi Musa tidak pernah langsung melihat zat Allah. Nabi Musa hanya mendengar kalam Allah tanpa melihat langsung zat Allah. Nu ieu ge Nabi Musa melalui segala rupa. Ria Allah heula menang kahayang sorangan, ria Allah kapana ge 40 poe di Gunung Tursina. Terus beres ria Allah kakak Allah dibukakeun hijabna ngan ukur ngadenge kalam Allah. Eta ge eling-elingna ge lila. Jika bagian riwayat begitu, setelah Nabi Musa mendengar kalam Allah, Nabi Musa pingsan teeling. Saking rasa nikmatnya langsung mendengar kalam Allah. Kenapa? Karena para nabi dan para rasul semua tidak dipasihan kesempatan sadaya langsung mendengar kalam Allah. Kabeh wahyu melalui biwasitah Jibril alaihi salam, melalui malaikat Jibril alaihi salam, termasuk kalam Allah mengamalkan Al-Qur'an. Tetapi kalam kitab-kitab yang lain seperti kitab Taurat Nabi Musa, Injil Nabi Isa, Zabur Nabi Daud, begitu pun Al-Quran, eta kabeh dipasihkeun ku Allah, tidak langsung Allah sendiri yang berbicara, akan tetapi melalui wahyu malaikat Jibril. Kunaon? Moal kuat. Bacakan para nabi, para rasul sorangan moal kuat. Orang di jelema biasa, mantap melalui wahyu. Dan Nabi Musa pernah mengalami hal tersebut. Ternyata sebagai riwayat menyebutkan eling-eling Nabi setengah poe Nabi Musa. Nah, dengan kalam Allahna dibuka hijab ku Allah, Nabi Musa hanya beberapa saat, tapi eling Nabi hilang. Gunawan saking nikmatna ngadenge kalam Allah. Bahkan sampai riwayat menyebutkan begitu turun Nabi Musa di Gunung Tursina, mun diajak ngobrol ku jelema, usaha wae makan ku keluarga sekalipun tidak ikut nyambung jika dogel. Mun diajak ngobrol teh ka mana we kunaon karena masih kena didengeun. Cepilna ngadangu ngarasa nikmatna ngadangu kalam Allah. Maka sebagian riwayat menyebutkan jangankan langsung kalam Allah. Kalam Allah itu disebutkan sifat kalam ya. Namun dari disebutkan sifat 20 mah yaitu sifatun qadimatun qaimatun bidati ta'ala utan kasifu bihal masnu'at tan kasifu bihal ma'lumat sifat anu qadim anu tumata bidat Allah Ta'ala bisa kamu kasagalana yaitu law kusifa'anal hijab dasarina diperkirakan lamun mah kurang dibuka hijab ku Allah bisa ngadangu kalam Allah. Ngan mungkin mere urang mah urang tadi Nabi Musa ge pangkat nabi pangkat rasul teu teu komo urang cacat wahyu lain si wahyu ya si wahyu namanya wahyu kalamullah anu melalui malaikat Jibril lamunlah lain para nabi dan para rasul maha kuat. Ulah wakaf para jamaah biasa oleh urang, para wali sekalipun tidak mendapatkan wahyu dan tidak diberi wahyu oleh Allah. Hanya para nabi dan para rasul menerima wahyu. Allah ketika mengabarkan kejadian apapun kepada para wali hanya melalui ru'yah shalihah atau nabi ilham disebutnya. Lain wahyu mah urang mah ngaradak bonge sigana. Maka Isra Mi'raj ieu satu kejadian
yang bukan sekadar Allah mempertontonkan atau memperlihatkan keagungannya, akan tetapi Allah ingin memberitahukan bahwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia pilihan Allah satu-satunya. Nuku Allah dimuliakan, diagungkan ku Isra jeung Mi'raj. Kemudian terakhir nanti hasil daripada Isra Mi'raj pokok rajangan unggal tahun Isra Mi'raj diayakeun di mana-mana. Nu paling inti nama nyaeta hasil daripada Isra Mi'raj teh nyaeta menang perintah salat 5 waktu sampai 1 jam. Mantap, ingat rajaban, ingat salat. Salat ieu. Salat. Oh, bebas jaman salat kaburangan. Rajaban, ayo dibalik bujur di rajaban, hari umal penting alik subuh dibalik bujur dengan sholat, balik rajaban tetap sholat kudu dilaksanakan. Bahkan di rajaban beres acara ieu paling inti nama kurang bisa ningkat ngucan sholat beres-beresan. Ngucan sholat masih kena belentang-belentong, sakapeung sholat, sakapeung. Anu kitu teh kemah pinuhan sholat. Ingatkan sholat teh perintah Allah, bahkan diagungkan ku Allah. Di antara nada hikmah Isra Mi'raj ia diandawisna karena saking muliana, agungna, junjunan, kemudian saking mulia jeung agungna di perintah Allah berupa sholat. Satu-satunya amal-amalan anu Allah diperintahkan ke Nabi serta umatna anu langsung Allah sendiri yang memerintahkan kepada nabinya tidak melalui malaikat Jibril hanyalah sholat. Ibadah saum, puasa, zakat, haji atau amal musajin kebanyakan perintah Allah eta kabeh diwasitatil wahyi tadi dengan melalui wahyu malaikat Jibril. Akan tetapi ketika Allah memerintahkan sholat, ketika Allah memerintahkan sholat 5 waktu, Allah sendiri langsung memerintahkan kepada nabinya dengan diadakannya peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap, sholat jadi ibadah yang paling utama. Sehingga Nabi sendiri sebutkan sekurang nama awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah. Paling heula pangawalana amal-amalan nu bakal dihitung di poe kiamat teh salat. Idza saluhat sayyu amali wa idza fasadat sayyu amali. Apabila salatna beres, ibadah saja lagi benar. Salatna benar, ibadah saja lagi bakal nuturkeun. Mun salatna acak-acakan, nu saja lagi bakal acak-acakan. Pajeun teh sedekah unggal poe 2 juta. Zakat nama teka itu, sedekah sunat teka itu, tapi salat nalawara angger ta sedekah nabi bakal moal nuturkeun. Tapi lamun salatna beres, insyaallah sedekahna, puasana, zakatna kabeh bakal nuturkeun. Maka ingat rajaban, ingatlah salat hasil Isra Mi'raj. Jangan lupa salat nepi ka urang maut. Ingatlah ingatlah hasil Isra. Sholat Isra Mi'raj hasil sholat. Ingatlah sholat hasil Isra Mi'raj. Jangan lupa sholat nepi ka urang. Ingatlah hasil, jangan lupa nepi ka bayang nepi ka maut. Memang disolatkeun salat di urang sok aya jadi bilambur. Asal ada aneh tadi mah. Ieu jelema salat ka masjid dara, ka masjid lagi satahu sakali lebaran doang. Ai pelembah maut yang salat di masjid. Apa haruna deh. Padahal jadi kurang mayit itu kang sih. Mayit beri mana lagi harus sesuatu deh. Eta sholat tahar datang masih yang mahalnya. Mahalnya. Lamun mah kadingin karpet masjid tadi ngomong. Angkurak sia kamana wae. Kamana wae maneh. Kamari ieu sia keur hirup berjag-jag datang ka aing. Boboro berjamaah ulang waktu. Sawaktu gekara ayeuna geus modal kakara datang hayang disalatkeun di aing. Cek masjid. Tihang lagi ngomong udah. Mun gara nyawan. Mantap.
Ampe mumpun can waktuna eta kurang ninggalkeun alam dunia daya itu bakal dibawa di antara amal soleh. Amal soleh itu tadi panggilan adalah sholat. Maka ingatlah sholat hasil Isra Mi'raj. Jangan lupa sholat. Nepika kurang mau sholat eta kewajiban. Saha anu ngalakonan bakal lulus kehidupan dunia akhirat menang keselamatan. Ingatlah sholat hasil. Jangan lupa sholat nepika memeh yang hulu ngaler wayahna hulu yang hulu bola kaki lah memeh bisa hulukeun ke bae karena maot modal berarti karena wayahna sholat. Hendak sholat madama aku waruhu sabitan selama masih kena aya akal jeung ruh tetap wajib sholat. Namun dia mah mundina sabina ge pan gitu aya rukun sholat di antarana nangtung lil qadir al qiyam bagi orang yang mampu berdiri. Teu bisa nangtung sholat jalisan menang sholat lain. Teu bisa kene riuk sholat mutajian menang sholat lain yang ieu. Teu bisa nyangigir sholat mujamah mustalqiyan sholat bari nangkara. Teu bisa kene wae bitarfil ain isara mun dia maku tujuh pano. Teu bisa kene wae nanti jaro arkanuhu fil qalbi maka berjalan sakabeh arkan fil qalbi sakabeh rukun salat di hati. Teu bisa gitu aja ya udah salatan modal. Ini tuh eling maksudnya selama masih kena eling akal masih kena ingat bau kaji lemah kaji teh otot itu udah kira teu bisa begitu pun bisa mau terkumpul harus dina hati bayangkan kabeh rukun salatna wajib-wajibna salat. Maka balik rajaban insyaallah bercandai salat sing daek salat lugus daek sing duihnya andai salatnya. Terakhir isma sita emutkeun dari ge eueuh deui panuntung